Shalom, sampurasun. Pamiarsa kalintang bingahna upami urang denget ayeuna tiasa tepang deui ngalangkungan hiji programnya eta paniis manah mangrupikeun hiji pangeling kanggo urang sadaya margi ngalangkungan program paniis manah urang teh healing rohani, healing teh hartosna hirup kedah eling tah gitunya. Numutkeun karena buku panglenyepan wasiat danget ayeuna seja ngaguar patali sareng Mazmur dina pasal 15 bagian ayat nu katilu B dina jejer tatangga urang. Jadi urang bade ngobrolkeun patali sareng tatangga. Ieu leres pisan kahirupan sadinten urang teh kedah kumaha hirup sadinten gumulung dina kahirupan sareng tatangga urang. Nanging satacana hayu urang nada heula ka Gusti nyuhunkeun supados nanrupi nu diguar teh sing leres-leres janten obor dina kahirupan urang nyaangan kahirupan urang. Hayu urang nada. Mungka anjeun Allah Rama nu linggih di sawarga ngalangkungan putra nunggalna Gusti Yesus Kristus oge ka Roh Suci abdi nyuhunkeun naon rupi anu engke bade diguar teh sing janten obor dina kehidupan abdi nyaangan pilengkaheun abdi boh dina pikir dina ucap jeung lampah anu hirup abdi sedinten dugikeun ka engke dina waktosna abdi pendak sareng anjeun hirup abdi tetep pengkuh tigin ngiring anjeun amin. Tah pamiarsa jejerna nyaeta tatangga urang ieu mangrupikeun hiji hal anu luar biasa margi sanes bade ngagibah soal tatangga atau tapi ngomongkeun tatangga tapi makumaha urang dina nyorang kahirupan sasarengan hirup silih asih asah asuh sareng tatangga. Pamirsa aya jalmi anu wicaksana nyarios kieu yen tatangga teh wargi urang nu pangcaketna tatangga urang teh wargi urang nu pangcaketna upami ku urang dilenyepan geuning leres pisan kumargi aya caritana nya yen dulu urang mah anu saindung sabapa tiasa janten padumukanana tempat tinggalna tararebi bumina teh ti urang nya tapi sabalikna tatangga urang anu teu aya patalina sareng getih atana piturunan justru padumukanana bumina sakomplek sareng urang tah nya ka aranjeuna urang teh geuning sakapeung mah nya sok silih nitipkeun. Boh nitipkeun bumi ayeuna mah kan zaman COD atanapi paketnya nitipkeun paket ka tatangga teh geuning manawi urang masih keneh damel di kantor atanapi nyuhunkeun tulung upami aya nuju mohon ka papaitannya nganter ka rumah sakit margi harita geuning urang teh nuju nyorangan di bumi janten nyuhunkeun tulung ka tatangga. Nanging pamiarsa geuning teu salawasna hubungan urang sareng tatangga teh sok lumangsung kalayan hirup kumbuh babarengan. Sok aya wae pacogregan. Misalna aya geuning tatangga nu sok sirik pidiknya, resep ngagosip. Tah, eta teh hal situasi kaayaan anu teu dipihara ku urang sadaya. Tapi eta kealaman, eta hal nu nyata dina kahirupan urang. Tah urang kedah kumaha? Tah numutkeun bacaan urang dumasarkanna kitab Jabur, Mazmur, rupina anu nulis Jabur teh sadar kana kaayaan ieu. Margi anjeunna ngabahas hubungan jeung tatangga patali sareng patarosan tadi. Saha anu diwidian marek ka bait Gusti. Saha anu kenging ngabakti di Sion Gunung Gusti nu suci. Pamiarsa kalintang hubungan urang sareng tatangga teh oge aya pangaruhna dina hubungan urang sareng Gusti Allah. Pamiarsa urang sajatinanya diperdih pikeun babakti ka Allah. Tapi oge urang ngagaduhan hubungan anu kedah harmoni sareng tatangga. Ka tatangga urang langkung sae upami urang teh cek paribasa Sunda mah nya akur jeung batur sadapur, akur jeung batur sasumur, akur jeung batur salembur, akur jeung batur sagubernur. Tapi geuningan
sok aya we tetangga urang anu heboh ngagosipna heboh tah tapi pikeun ngabantos aranjeunna nalika diperlukeun jadi urang oge kadang sok muhun ngalaman hal eta kumaha carana sangkan urang teh henteu aya kacacana kabawa sakaba-kaba dina kayaan sapertos kitu. Jadi nah urang parantos wano kalayan akrab sareng tetangga urang disebeuleun urang eta kuncina. Enten urang kedah wano, kedah akrab, kedah sasarengan. Margi cek paribasa lamun teu wano moal bogoh hartosna, lamun teu wano urang moal nyaah. Enten kuncina urang kedah kuninga saujratna tetangga urang teh saha, di mana damelna, anjeunna teh kumaha karakterna. Hayu urang silih igelan. Hayu urang ngawangun hiji kahirupan anu silih asih, silih asah, silih asuh, sauyunan sabilulungan. Salaresna mah sanes we jeung tetangga urang nu caket. Tapi di mana we urang aya, sakadana urang mintonkeun hirup urang anu welas asih. Cak deikeun ka dieu. Hayu urang ngadoa. Gusti Allah Rama hatur nuhun abdi diemutkeun sangkan hirup abdi pinuh ku kanyaan nu sumpingna ti anjeun. Hirup abdi mintonkeun hirup nu welas asih, teu ngabeda-bedakeun tatangga abdi saha, teu ningali latar belakangna cukang lantarana, teu ningali suku bangsana, teu ningali turunanana, teu ningali status sosialna. Hirup abdi sajatina nampi naon rupi eta perbentenan. Sangkan abdi tiasa janten ngalengkepan hirup dina kaharmonisan. Mung abdi ngandalkeun anjeun nya Gusti. Amin. Tah, pamirsa, ayeuna bagian pamirsa tiasa ngabantos ieu program Paniis Manah janten berkah kanggo sasama urang nyaeta ku cara di like, di subscribe, oge di share sangkan berkah Gusti eta ku urang sami-sami dibagi-bagikeun. Paniis Manah mau bikin program YKB Bahasa Sunda. Ngaturkeun nuhun kanggo pamirsa anu telas manco ngalenyepan anu janten kahirupan urang di lebet Gusti. Hatur nuhun, Gusti ngabarokahan. Rahayu, rahayu.